pada siap banget kos gitu, menang kasep doang. Can pernah kawin. Santri aing isuknya. Nanti sia Boim ngahalangan jalan bae. Emang enan kitu megat elah di dieu. Terus ya kunahan ngalamun bae. Bisi kasambat sia ulah ngalamun di dia. Kamar nu kasambat. Wih Serli, sakumaha sih? Si Ono masih ngarepin cinta sia keneh ge. Aing mah geus embung Alda. Emang pulang gitu Serli, si Ono masih keneh bogoheun ge ka sia. Si Ono mah goreng Alda, mana miskin deui. Ih Serli, tungguan aing. Wah, kebeneran ya. Dasar itu tadi nungguan bae ya. Elah. Aya sekali. Lah, gimana gitu? Emang enan kitu megat elah di dieu. Hangnya urusan batur bae he. Ih, lah ketus amat. Emang non urusan lamun elah ketus. Taben, itu juga biasa nah. Penting menang merenulin lah. Ulin kan usaha. Atau kan elah lah. Aya lah kudu ngomong barakali sih dai ka kumaneh. Embung-embung. Oi, menigalak gitu. Menggunaan gitulah kada daya. Ih, Ari maneh ngaca teh sih? ai tambah galak. Emang gunaan gitu, muka orang. Emang hang nyawa alasana hang embung ka kumaneh dai. Olah yang nyaho. Maneh teh dai. Naon gitulah. Mana teh dai geus mah goreng, miskin. Oka aya lah ngolayanana. Ai, eta si lakotnya hina gitu. Aing kuat disebut goreng yang miskin. Awas sok aing lah. Si Ela kunaon eta doang nu ngambek si Ela. Dai. Sia kunaon di digerokeun repe bae dai. Aing keur keheul mong. Keul kunaon dai? Aing dihina ku si Ela mong. Dai dihina kunaon sia ku si Ela dai? Ih, mong lamun diceritakeun mah aing dihina kurang cenah. Yang miskin. Ih, hati aing mong nyeri. Masyaallah, teu kawawa ieu mong. Ih, aing mah. Ai eta si Ela. Teu nyangka nya gelis-gelis bisa kitu dai nya. Saya neku kumaha kuari dai. Ih, aing mah lalaki mong, dia yang aku awewe. Kira aku nu cicing bae mong. Ih, sia mah. Geus kieu kumaha sia dai? Ih, pokona mah aing mah hati aing mah sendiri mong. Deuleukeun bae ku aing sia laku sia. Deuleukeun bae pokona mah aing mah kumaha ke carana. Ya, kebeneran. Nanti sia Boim ngahalangan jalan bae. Nurlela, mereka mana? Lah ka mana geus awas sing dikelewat sih. Kela. Keheula naon? Mereka mana sih buru-buru bae? Ih, ampun aing mah. Aing keur heul ya Boim. Sarona sakosi dade ngaganggu bae. Geus lah aing mabur lah. Ih, ampun aing mah. Kesurupan meureun. Nah, itu jelema pugu-pugunya. Galak amat. Ih. Naon deh tidak ada masalah bae. Naon jelema?
kunaon no ngahulang bae. Pas kotok kutut elo. Terus ya kunaon ngalamun bae. Bisi kasambat sia ulah ngalamun di dia. Kamari anu kasambat. Ai. Si kunaon sih no? Si terbuka duit lain. Pinakeun. Sini secara kanan apa demongo? Peri hati aing peri Boim. Diputus ku si Sele. Pira kuno. Oh, Bener sih ya diputusin si bener Sele. be. Atuh no, wajar mah bisa diputuskeun sia ge. Atuh ibarat perbandingan langit jeung bumi no. Siapa gitu mereka babaturan. Lain kitu emang bener fakta kitu. Nek mabura ieu mah. Itu sih ini apa sih ya? Mabura ieu mah. Babaturan. Rane. Aing karek nempo dai. Sia ngalamun kieu. Kunaon sih? Beureum diceritakeun mah. Ti saumur-umur aing sagede kieu yo. Akarak aing aya nu mahina yo. Masyaallah. Teh aing. Kek ngahina. Saha nu ngahina dai? Atuh aing. Yaelah, kurang da teh. Aing mah ampun sia. Aing teh kira-kira ngahinana. Bener dai. Kira aku si Nur Lela. Im, si Nur Lela. Atuh palingan bae tadi kapan dia aing manehna kos kitu. Jutek. Dina kumaha kitu dai. Aing dihina si Nur Lela im. Panjenengan aing goreng. Nga miskin, jadi kebunan naon. Atuh, hanjak jasa tadi Kang. Aing geus pernah kawin 3 kali kakarak aing dihina ku bikang kos kieu im. Dai, ulah seserian sia. lain gitu, emang saja ngomong sia ganteng dai. Kuku goreng. Atuh bedana be sia im. Kan aing geus pernah kawin 3 kali. Model sia kasep dan pernah kawin. Ayo, Repoh geus kitu mah. Aing mah terus kumaha kieu? pira aku kowe nu bijeun ka 4 kali na ieu bikang. Eta sia. Pokona mah eta im, bikang kos kitu ngelunjak ka aing. Dileukeun ku sia ku aing, dijieun ka 4 ku aing sekalian. Kajeun aing 4 kali los kawin. Pada siap buat kos kitu beurang kasep doang, dan pernah kawin. Santra aing isuknya. Ka mana? Terus ka mana be? Ha? Si aing sieun ke mana? Geus, udah mah aing pusing lah ya. Ampun aing. Ayo aing dai. Lah,